kana season kedua, sim kuring di Sukma Bayu Rasa di Padepokan Sukma Sunda bade ngalajengkeun kana pembahasan tentang sejarah Palabuhan Ratu. Kaleresan ayeuna parantos dongkap kasepuhan ti Padepokan Pajajaran Anyar, Kang Firman. Mangga urang teraskeun wae ngobrol sareng anjeunna. Hibar deui purnama hibarna ati nyanding kembang malati. Urang teh kan mobil teh teh sabulan pas satu acan gerbang Gunung Walang. Berarti naik ayo mobil butut naik padahal tuh nanya krek acan dan nganggap buat ya Allah ah didorong ya dan nggak kumasang juga ngangkang padahal juga ngangkang batu turun nyata cai mulai nyata beres laleumpang atuh pas nepi teh ka imah apa teh tadi aya nyambutnya teuing heeh cenah di dieu heuh lamun cek teh mah meureunnan heuh cicing heula di dieu gitu meureunnan urang ngopi heula apa kumaha heula meureunnan ulah padu init meureunnan kitu. Lamun surti ngan urang teh surti gitu kan. Heuh lamun hujan mah di pan hujan ti naon. Ya udah ditahan kan gitu. Meureun kan ieu teh goblok di aing ya meureunnan. Nah pas begitu dong apa ka bumi apa teh. Apa gitu nya. Tadi anu nyambut mah. Ini teh mah. Oh, leuleut leuleut. Ini teh 5 tahun selesai. Kamu itu kabenon. 5 tahun. Artinya nama tahu banyak yang gitu. Ini kan cara keuntungannya. Kita abi khusus stres kabungkur. Abi cabe-cabe bawa karena karun gitu nya itu terang. Selama 5 tahun itu terang ha. Itu pas pertama dilakukan abi gitu. Kita nuliskan, nuliskan eta. Abi terang ke prawali gitu, nu terang mau kana mau awal. Nuliskan nggak malah gua eta dah sampai nulis abi. Jadi kemanusiaan gitu ya. Terus juga nih, enggak saya sampai 2018 18 teh sampai aku di naon daftar pas didaftarkan ditolak Kemenpom itu ditolak gitu. Gua aneh nanti gitu tadi kayak tayana namanya aya anak buah teh aya kita ya bisa we aku gitu. Mantan tadi munculkeun di logo itu munculkeun gitu. Cerita pas gitu abi ningali hari non visi misi abdi ngelanjutkeun abdi teh ngajaga di pelabuhan gitu. Karena kan akhirnya kamu udah nelayan dia terus dirubah nelayan terus dirubah janten ayana udang punca terus aya yang golek karena tak aya ya. Terus aya Ajak laut itu lengkap lengkap. Ayo mah eta nu abdi nu sedikit. Anu tadi dapat aya paribahasa nalika bahasa jeung budaya nak diruksak tunggu kain nagara ge baharusnya. Iya. Cilosna iwal ke Sunda nu pada ieu. Karena kan abdi yang istilah gitu produksi karena seueur nu abdi asal usul pelabuhan Budaya kan sadayana kan pelabuhan nantinya berkembang. Da ayeuna nu disebatkeun Sunda. Jawa teh pelabuhan tuna. Ari Sunda teh Aya naon? Nah Jawa Barat da lain Jawa Barat. Da Sunda mah ngabuana. Sunda mah ngabuana salam dunia. Misalkan Bali asup keneh Sunda kecil. Jadi lewatnya gitu pelabuhan ratu teh. Jadi kita apa? Jadi di kecamatan Pelabuhan Ratu nya, kecamatan ya. Kan masih kampungnya pelabuhan. Nah, nanti ku batur di lewat wae teh di Pelabuhan Ratu teh. Di kampung asli nanti liwat dulu teh gitu. Karena kan lamun dina cerita aya, dina cerita Kian Kisnanya. Oh, no. Kan aya anu raja Lomboknya. Aya Sukabumi. Kapungkur ieu Raja Lombok nyaeta anu disepuhkeun sadayana ku Cirebon, Pelabuhan Ratu oge, Banten oge dinya. Tah ieu Sekarun ieu teh diliwat gitu. Tah, Kadang kan orang pelabuhan sorangan teu apaleun Pelabuhan Ratu anu mana. Apa teh lautna we. Tapi Pelabuhan Ratu anu mana teu apaleun orang pelabuhan oge. Nah, kemarin abdi ngobrol jeung orang pelabuhan. Wah kekeh kekeh. Dan Nyi Roro Kidul cek saha sia teh Nyi Roro Kidul kudu hiji. Pan patem hiji patem-patem teh aya ieu na nyai na ieu teh. Wah, hiji jeung kumaha teh teh pusing aing. Jika namun anu abdi nu benten nya, kan aya tulisan pertama ngadegna eta gitu, aya tradisi. Ya abdi sadayana sejarah kan aya gitu. Oh. Janten ieu teu aya. Kapungkur mah aki mah namina mahabbah. Mahabbah. Mahabbah kalau kali itu. Tapi dia disebutkan aya Nyimas Mayangsari teh aya. Justru di luhur teh kieu ka Gusti kana Muhammad ka Adam ka Hawa ka Nabi Khidir tuh ka Nabi Sulaiman tuh ka dieu. Bingung kan bingungnya? Bingung deh. Nah, tapi ujung-ujungna ulah nyebut nana Pantai Selatan we entos mah gitu. Itu Pantai Selatan. Mereka ari ari nu ngageuleuh lautan jeung sagara saha. Ya kan Nabi Khidir kan Nabi Khidir we. Oh, sok aneh. Nah, orang kudu dan kan nyerakeun kan Nabi Khidir eta penguasa jagat cai mah. Kita secara cerita-cerita para zaman Nabi banyak gitu lah. Tapi kan lamun karuhun urang kan eta liwat dieuweuhkeun karuhun urangna gitu. Tapi kan dia ari mah yakin, ieu pribadi abi gitu. Abi yakin kunaon ayeuna disebut yang gitu. Yang terus kita membuka Abi yakin tadi sejarah-sejarah pelabuhan Ratu. Disebut tadi teh ya, mau sampai ide oge gitu dari abi. Gitu we. Tadi disebut hiang. Mantap kami jelas kunaon teh teu disebut nabi nah itu tulisan teh hiang we hiang hidir. Oh. Bingung abi teh. Nah tulisan ngaraja teh gitu. Kan Nah, karena bingung. kan emang yang namanya ti laut mana wae. Iya. Ayeuna anu ngajaga cai kajayaan keabadian itu kan meureunnan Nabi Khidir. Geus puguh meureunnan laut mah laut mana-mana gitu. Urang momentum mah ka dinya. Nganu tadi teh kitu we da urang nya. Unjukan salam mah da urang da Atuh nya, jelas eta mah. Gitu kan. Bahasa urang nyeun KTP mah langsung eta Leres. lah. Leres, leres eta. Jadi ulah-ulah mungkin oh silakan Nabi Khidir ari nu diliwat. Ulah kitu we apa niat urang etika teh. Dengan urang mun. Pati urutna pati Pati urut mah. awal mode Ziarahnya ke wali anu Leres. kurang heula apanan. Eta Cicuk curug teh kalau kurang heula sabudereun lembur. Belanyang tadi. Teman sahdat teh nya. Ieu mah jauh belanyang mah langsung ka Demak kan. Ini bukan teu meunang bukan beunang tapi Balik ke kalau ditu teh sorangan membeli tas beh hungkul. Lu 2 kali 51 aslinya teh eta. Jadi sanes ziarah jadi piknik, piknik religi. Atuhnya kadang-kadang oh, nah, ieu nyanak peralatan kecantikan nih dah aya we eta teh. Eh eta sok naon eta Udah we di kuburan. Ya, tah aya sok aya. Ya kantos gitu aya nu sareng gitu. Eh, mana sih? Pas ditanya gitu. Bakat Kerabat kelompok jeung jadi barudak. dipiceunan heula nu pun cenah. Naon sih? Kalau suku jadi maksudnya ah duka sih deh. Ada abi mah ah. Iya we naon tawasulan we cing teh. Ada rohan. Ih da teh apa Mungkin bah, nya. sakali-kali Oh, urang mana mah da? ngomong ka Gua Para. Anjing Di Gua Para eta, Iya, aya pemandian. Gua Para. Kadang orang Sukabuminya sorangan teu apaleun di dinya pemandian. Waktu nanya kan. Pantoras ageung Cing we modal gitu. Pantoras ageung. Lamun logika mah Lebet, jadi ibakeun di buha. gua mah Kata pabrik. Kata pabrik. Lewat lewat perkebunan naik ka luhur pas dina pinggir gunung teh pantau buha lebet ibakeun. Berarti sekat pemancar teh. Teu atuh pacar mah ka dieu. Ieu mah nu ti pas perkebunan teh ka luhur naik ka luhur. Setiap anu ibak dirinya pasti gaduh carita. Beda caritana, beda-beda masing-masing. Ngan upami ka dinya teu kedah teu kenging sore, teu kenging wengi, kedah ti tabuh dua kanap. Tabuh dua siang kana berarti nya. Da ari ku model ku ustad, ku paranormal mah sok nyarana cai mah. Sok didamel kanggo aja. Eta mah seueur lah abdi termasuk orang Korea, orang India, pabrik pabrik. Jadi setiap orang yang berbicara kalinya di bawah ibak beda carita. Tiris nah geus asup ka jero guha ibak anget cenah panas. Ah macam-macam ya. Jadi tiap jalmi anu lebet teh beda. Berarti tetap mes-mes ieu punya anu seperti kalau Mun naik kalau deui. Eta pernah ku ti aqua. Aqua anu tos dikemas, sareng nyanak cai dirinya langsung stariana langkung ti aqua anu tos dikemas. Saking staria-stariana. Dirameng lah. Ayo. Cuma dah doroh lagi hiji ka yang hiji Surya Kencana, yang jaga lawang, yang jaga rasa, yang eta teh pertama kapenak teh tahun 1838. Tapi henteu ieu nya teu bumi nya. Justru orang Sukabumi wae teu arapaleun. Hanya orang-orang tertentu. Abdi ge pertama apal aya tempat ibak di dinya teh pas wengi. Aya orang Karawang di wengi teh. Kumaha atuh da urang mah tulisanna naon? Ah, urang teh minta ka Allah nya kanu kanu gaduh minta petunjuk. Bawa cenah ka ditu mandian di jero. Sana kok teh. Di mana di sepatu teh. Geus teh. Kan teh emang aya kuncena di dinya ge. Pas begitu abdi ka dinya. Ngobrol jeung pas ada. Hai cenah ku abah we cenah ka. Teh aki teh ieu ku nya. Henteu mah cenah abah we abah langsung. Diibakan kawinnya teh sok masuk ka dinya. Kuih tinggal cager. Jadi kamu kamu segala. Jadi lamun cek dina bulan Mulud mah ada tawat naon di tempat rumah. Pakaran. Aneh maksudnya sanes urang itu pertama kapenak tahun 1838. Masih ke zaman kerajaan kayaknya bacaan aya Indonesia. Paham lain pangatuh kan. Kan lamun ada situ anu nama panas gitu. Ninggal di dalam tadi ini sorangan liwat. Terus sidikna di lupa kita Di rumah. Nah, benar eta teh wa. Lamun jelema ayeuna ini ka ditu ka dieu ari indung di liwat percuma. Percuma ya. Da kunci pamuka lawang ka dunia ente ya di mana? Da aya di indung atuh. Ngan aya carana. Kadang-kadang kan jelema teh ya, ayeuna hayang rejeki hayang dijembarkeun rezekina, dibabari kesehatan dina rezekina aya kabarokahan. Serah terimanya. Ari carana muka panto lawang ka dunia teh bisa padahal aya di imah. Poe pagi. Apa? Hah? Ya iya. Ah, oleh-oleh. Oleh-oleh dari kesepuhan Sukma Sunda. Nah. Ya, mantap. Iya, bikinnya di bumi ya. Ini dua ya kenapa? Ya. Dua di mana? Ah. Oh iya. Wengi eta pasti ke aduh Siap, siap. Saya kalau rencana ya wanti ya babian. Ah. Ya babi lain sama babi babi nah ya babi sia gitu. Berenuk, berenuk. Eta diukir babi teh itu teh kangge ka mana Cina atau aya Kuan Yin dah. Gitu. Can beres kan? Logika ya. Bidang teh Ayo nyoro ya. Oke, nah, wios, wios, mangga, mangga. Nu alit di soyong mangga. Ya. Ah, digugu we urang. Din, di natas cek aya aya lupa natas, natas saya bukan tas nah. Jangan lupa like, subscribe, terus tonton video kami ya. Terus saksikan episode selanjutnya dalam acara Sukma Sunda Channel. Itu artinya ini baru acara kita. Alhamdulillah kesepuhan-kesepuhan di Cimahi, Cimahi di pelabuhan di mana Ki? Ada aku berarti kulon. Oh, Di Cibaliung. Ya Bandar Emas. Cibaliung. Nah, Aldi. Aldi di Carucuk ya. Carucuk, oh, enggak. Iya judulnya Bangkong 7 Pancet 9. Pakai itu. Ya, orang kulon ke dia. Yeay. Ah. Apa gorengan? Udah bola tetangga dia milu ngarit. Mana tuh mana? Udah mengadu kakak. Di Carucuk, Carucuk. Udah banget. Nah, ini ini. Ayo mangat ah. Ada ge ari handeup mah make keneh aya. Da ku abdi wengi di make rokok teh teu panas. Ya ada handeup. Lamun tiris mah ya. Serius. Gila, depresi diri. Gayanya. Berarti balik canak deui kumaha? Jadi Iya, jam tes kan masih keneh haneut. Tes. Ini cara pandangan. Haneut biasa kan lamun karena udah karena beureum pan panasnya kan luar biasa. Iya. Panas rada haneut. Masih keneh aya keneh lah kan. Biasa dilebetin deui. Tinggal orang namina tapi kan lebet deui kana ieu na ulah gede. Nyaah, nyaah kan masih panjang. Ini ulah kita jadi bungkang. Lamun jadi bungkang kan jadi apa lamun pernah lima ya. Anak kan tadi pengajian nyawa kayak di nyawa kapal di si memeng nyawa. Mama penting niki fungsinya kucing. Alah, tong ke jalan ekor jangan ngeliwat. Jangan ngeliwat wah eta ucing di dieu. Ah, ngurus manuk heula gitu. Oh, untuk poekeun. Tinggal keluar sing badan sih Abdi mah kapungkur kita usia 12 tahun. Di almarhumah oh kok ngobrol beres tapi sudah ngobrol 12 tahun mahrum kita usia 20 tahun udah ngobrol ya tapi balik ngomong jadi bahasa kita hati tapi kan baru ayo mau ngomong ngomong. Nah, nu penting mana ulah ngaruh. Ini nggak pada nyari aja dina kasur. Tidak dina film. Abus deui gitu. Ayeuna pun barudak-budak ayeuna menang. So, dunia jadi sifat alam itu bukan lain pas kurang-kurang baheula mah cukup ku naon kunci kunci ajaran hungkul nu dipegang juga jadi karena naon aya memang dia jadi almarhum ya. Wah, tah manfaat pasian. Misalkan Iya. Tapi kunci warisna dulu. Kita nonton waris ya rusak. Kan aya badak mah ya. Bah rumah kan. Kadang-kadang tong sepatu jeung batu jeung anu sa logo ge pan kadang-kadang malah pada boga ego ah udah orang mah sabagi. Iya gitu. Balik bahasa pan ah ini pakai gede takbir kalau buat takbir paling ulah gitu kudu sering harga. Bahasa kadang takbir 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 Allah alif lam lam ha na teh diparake diaraji. Sebenarnya iklan pan. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita kedatangan tamu dari sesepuh-sesepuh Sunda. Kami ganti bahasanya dengan bahasa Sunda. Alhamdulillah Kila Tresna kadongkapan para sesepuh-sesepuh inohong-inohong Sunda, jawara-jawara Sunda anu sarakti mandraguna paripaosna aluhur elmuna syariatna aranjeunna hakikatna Allah. Mudah-mudahan nambih-nambih barokah. Amin. Ka pilade tresna ku kabarokahan-barokahan ilmu anjeunna. Mudah-mudahan ieu pila tresna mesti ngajantenkeun langkung rame. Amin. Langkung booming di pikaterang pusatnya jami di saantero jagat. Ya. Yang urang doakan anjeunna mesti panjang yuswa. Amin. Barokah elmuna. Amin. Penyakit itu kembali ka simkuring sareng reng-rengan ti padama pila tresna. Mudah-mudahan sing ngajantenkeun hiji lapang kangge pakasaban abdi sareng rerencangan sareng eta kasab sing ngajantenkeun hasil kangge ibadah sareng bekal dunia akhirat. Amin ya Allah. Mangga urang lajengkeun ngobrol sareng aranjeunna. Dingin. Hah? Kayak lagi ka handap. Oh, iya, mohon mangga, mangga. Nah, dinya eta pan saung eta dinya warung. Ayo, silakan. Di mana di Eta warung nami eta. Abdi mah di Carujung, aya mah ngageus di Pasir Talaga. Kan ayeuna pan di Pasir Talaga mah da tos keluarga sadayana eta di dinya. Biasa tadi. Eta di napa dina plastik hitam. Pasir Talaga eta kapungkur mah aya saha? Ba iya Badul Sira. Abdi itu Bah Dul Sira ini. Eta di dinya. Si Talaga ieu Cikelat. Cikelat kaluhur. Bandung teh incuna pan di Neng ieu. Eh, iya, iya. Hai, buru ka handap bae ya. Pan nyalona di Neng. Hai, buru ka handap. Tah warung ieu tah warung. Kamu mesti Panimbang. Eta aya cenah saha cenah kemarin teh aya kolot di ditu di handap cenah. Gara-gara ulin ka tukang sawarna eta aya dulur. Iya cenah di dinya. Sawarna cenah ayeuna bae cenah keur eta nyawa cenah keur lega cenah. Cecana ge bae tah gitu. Nah, kitu kuning padeketnya. Lain di panca kaki mah. Panggih jeung dulur di dieu nya. Alhamdulillah. Kamar ka ditu kamar. Kemana? Aduh. Kamu itu si itu teh nya eta kapan lanceuk kamari. Hasil ngariung pendak jeung dulur. Aya Pancakaki Pancasila. Hah? Badung. Badung. Ada kan udah luar berhenti almarhum Bahar Hemi. Sadayana ge dina mah keluarga sadayana. Tetap kuning kalau main Hemi sanes. Sanes. Hitam kuning. Ayo, hitam kuning. Ayo ada ya diantosan dulu. Eh dulur ya. Nah, saya orang Bandung tuh. Ayo cenah bagian lagi hitam kuning. Ah, orang hitam kuning. Tapi joget. Ayo pas saya hitam kuning. Gaplek. Haji aduh. Iya teh nambah. Tapi kan gaplek itu rukun Islam. Aduh BPKB teh gini kan di berangkat sekolah di Bandung. Nah, ini karena bisa. Dari kita ka salah. Eh, cik Bandung. Bandung. Dahar. Beres. Renangnya beres. Bandung dah. Berenang di mana? Di kolam? Bandung dahar. Kita apa? Dingin ya. Dingin ya. PKB kabupaten saha? Kapungkur mah abdi. Ayeuna Kapungkur mah ayeuna mah ieu Kang Andi, Andi Ajab. Kabupaten Sukabumi. Mohon. Jadi Andi ayeuna teh BPKB teh jadi dua. Kota kabupaten Andi Ajab. Kabupaten Bu Boyke orang Cibadak. Saya Kang Basar. Basar mah PAC, PAC saat. Nginepna Kang Basar sama Kak Kaboy. Ka dieu ka Andi Ajab. Kapungkur mah abdi. Ngan kunaon abdi kaluar. Telepon. Kang Basar. Kunaon abdi kaluar. Ka dieu gitu. Pan nu tadi teh hate kemerean euy sapu jagat teh kolot urang. Alma abdi dididik ku almarhum teh di usia 12 tahun. Mita usia 20 tahun dididik ku almarhum teh. Di satu sisi ayeuna ormas ku urang dipimpin biasa kan dengan sapu jagat pan pribadi mah urang teu gitu. Tapi lamun berbicara organisasi gitu kan. Sudah ieu organisasi kurang dipimpin gitu kan. Tadinya dilema teh. Ya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana Kang? Hah, santai. Basar. Nah, Nah, ke di mana eta? Tangerang. Iya. Pohon, pohon, pohon. Nah, ulang pohon. Nah, sepuh. Nah, Angker kali kita deh. Nah, di sebelahan kopi ku Epul. Ah, goyang ah. Di pila, di pila. Di pila, di pila. Ke dia, Bro. Mereka zaman mana goyang. Pan ngenong di dieu ngenong. Goyang hari itu. Goyang. Oh, kena dek di dakwaan. Eh, Karsa, dek di dakwaan, dek di dakwaan ke sono teu lila teu panggih. Ah, tau we si Wawa. Di dagoan lambung pono hayang nyaho. Sono, sono pisan, sono pisan. Nya dantos. Kita kalau murah yuk ngaceleng ka Pokona mah moal waka balik lamun ustad can ka dieu aing mah. Rek ngala bedog. Aing mah kajen teuing pegat duluran aing lamun teu ka dieu mah aing mah. Buru ah pokona mah. Buru. Pokoknya mau bedog gitu. Buru, buru, buru ngopi. Siap. Pak Sunda lebih maju lagi. Siap. Amin. Amin, amin, amin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sehat. Dantos ya, bangsanya dantos. Siap, mahan mangga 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 diajak. Siap, Kang. Kumaha engke, kumaha engke? Agenda jam berapa itu ya? Dacan. Agamanya. Siap. Jadi toel Yo, itu mah lada. Assalamualaikum. Abi makan lada tah. Kawan cuma juga nu ripuh. Gehu. Lah. Jantan ka dieuna lieun kanu ieu teh jelengengan. Siga anu tos kukuringan 87 kali we. Ah hegak we teh. Tapi pami kanu sama mah Sudah itu dibalik ya ale ya kemana? Berarti itu masih kena sa Bonoroyotnya. Aturan masalah teh jarang direnov, kajian cengekna di gayem. Tamu ah komo nu kitu. Oh iya mah, iya mah. Kamu iya mah. Ladana. Model Langsung muncul teh. Soto lagi kan lagi ada. Wah, itu mantap empat tarik kok. Abdi mah Kang ye. Gua bobo teh nu kieu. Ijab kobul, serah terima barang pusaka dari Kang Basar kepada Kang Firman sesepuh Pelabuhan Ratu. Karena cengek sekerewas kan cengek teh. Ramatana sebagai pengikat tali silaturahmi, pamugi silaturahmi ieu jalan sampai ke akhir hayat urang teu putus di tengah jalan, pamugi janten kabarokahan ka urang sadana. Amin Allah amin ya robbal Alamin. Allahumma inni as'aluka bi anni asyhadu annaka antallahu la ilaha illa antal ahadus samad alladzi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad antaghfirli dzunubi innaka antal ghafurur rahim. Ya syaranallah fi qulumin ya rabbi umuran muyassaratan wa qalban mutmainah. Al-Fatihah. Ditinggali dina barang. Ketampi. Di kalian kapi. Siap, alhamdulillah. Pernah tes ngobrol bareng sama sepuh sepuh. Mudahan nilai hikmahnya di yang ku abi khusus nanti pada Padepokan Sukma Sunda. Mudah-mudahan aja muslim. Gimana gitu kali dua tuh. Siap. Amin amin ya Allah. Abi izin anu bukan logo. Siap. Jadi logo naon? Abdi dari Alipati. Kena abi. Mohon.